Ngarana itu lapang naon? Lapang petir. Naon mah kesebut lapang petir? Aya jelema budak ka bintar gelap. Bintar gelap. Maot. Maot mayatna teh dieu teh dikuburkeun. Kuburkeunna di mana? Di Piceun. Di Piceun. Astagfirullahaladzim. Ari akang ka petir teu? Hanteu atuh. Irung hungkul ka petir. Naha make irung hungkul? Coba ningali.